Puncak bagian K41. Sanu terang jadi senama narima tapi saya jadi kikitu apaan apa kekagungan ha kamu ngiring nangkoskeun eta mah mangawe nyangakeun ka apa upami priyogi mah karos we jenisna pemeh kasulitan abdi mun bade mantuan wungkul kalian mau atiasa ngajamin perkawisasieuna eta mah gumantung kana pamadegan sariti we kitu kamu abdi mah pa ih susah tu ari kitu mah sawa moal aya cekelinana. Ibu bu boleh hidung nak, ayo meninggal wa ibu nak, ibu kudu buru boga pamajagan yakin, kudu boga pamajagan yakin ulah merek pilihan. Sabab ieu mah urusan ulang duaan tetep kudu ayah kasaluyuan. Tah kulantaran kitu jawaban diharapkeun ku apa teh? Mun satuju atawa henteu? Mun satuju sebutkeun satuju, lamun henteu sebutkeun henteu. Sabab perkara si Nyai aya dina dampalingin urang. Soal gampang eta mah bisa diakalan deui. Cik minta jawaban pasti. Nuh abot atuh bapak kada kumaha tuh abdi teh bingung atuh. Abdi tanya ka anak sok sanajan anak pulung. Da pugung geus ka dagingan, geus ka coo, geus asa ka gero, geus apa sagala-galana. Cik Martini bari nyalima. Kacipta pisan dina sawanganana Munyi Sariti dipaksa kawin ka bawihara anu kaayana nabatan sakitu. Nah, gatukeun tuna heula urusan eta mah. Aina apa rek nyaritakeun heula perkara sejen, tapi aya keneh patula patalina jeung niat bawihara kieu caritana teh. Lamun aya hiji awewe nu daek jadi pamajikanana, bakal meunang rupa-rupa kauntungan. Hiji eta gedong si gerong moal kasaha deui ragragna tangtu kamanehanna. Kadua sakabeh harta banda nu aya di dinya jeung nu aya di pakampungan bakal diwariskeun kamanehna. Pokona mah sakabeh harta banda bahwihara bakal diwariskeun ka pamajikanana kalayan moal aya nu ngagugat. Sabab teh di kula warga sejen mun di aya nu leuwih penting bahwihara teh jeung sudagar nu maju. Beki kolot lain beki turun, tapi kalah ngarkahan. Usahana beki maju, barang dagangan anak ngalayah di mana-mana. Taitan lebih penting, mun ayah nudaik kabah wihara tangtu bakal hujan duit. Moa ayah kasusah, sabab segala ayah. Daki itu diantara natenu matak lamunyi sariti daik kerendek waduh. Lain untung leletikan. Lain-lain untung leletikan. Jadi lamun daekeun teh geus pasti sok sanajan kudu boga salaki kana geus kolot ieu mah lain manang harta banana lain tapi manang jelemana nu pikarunyaeun pikawatireun lantaran eueuh ngurus dirina. Jadi kawajiban pamajikan teh teu pisan berat ngan ukur ngawulaan sapopoe kalayan muarisi bahwa sagala aya pokona mah asa moal matak berat teh meunah nu aya tak kitu. Cik Pamujali bari pepeta. Bukala gelas regot dengung kawas ni capek tas cacarita.
Jep kaayaan sila pedai Bu Martini ngahuleng. Utek namu terang mikiran caritaan salakini. Kamu jali ngahaja temari rek kabusariti. Mereka sempetan pikir mikir. Cicing we bari metep lalang. Asap rokok menimulak. Rokok gus beak tilu batang. Udu dati urun. Merebungi cida hasil kereta api. Beginilah Bu Martini beki kapangaruhan ku caritaan salakina. Kepikiran anak jadi teguh. Ayana arada goyang, jadi teteguh berangkat. Jadi ayana arada goyang, make kabong roy ku kaayan bahwihara du sagala loba. Bereh kahirupan sing sarwa mewah kacipta dina sawanganan. Mana komo datalitas nganyang ka gedung bahwihara. Buka cida si jerong. Atu buki pagoh we sawangana teh muni asaknya ayah gus kealaman. Dina lamunan ini saritina cingan imah gedong si gerong kalayan tenang. Dijarasinya jogrob mobil nupang anyarna. Disariti para mitra. Harita teh padang hargaan. Manihna jadi hiji kolot rebagja. Sudema nopo anak jadi jalma benghar. Kayan sakitu mata kersepna. Ngapel dina ciptaan Bu Martini. Asam walengit dari sarta bakal ngarasa kaduhung lamun lengit. Sok sanajan kakara sawangan atau komo mungkis jadi kenyataan. Si jana mata kala leban, kitu perbawana hawa dunia. Pangaruh gede pisan, pangaruhna gede pisan. Hate jelma nu kurang tetek bakal babari kaganggu ku harta bana nu loba. Kitu de Bu Martini hate na ngadak-ngadak goyang. Pepikiranna na tepugu, tilu urasa ngariwang jeung salempang. Bisi bahwihara kawin ka batur, bisi harta bana na turun ka jalma sejeung. Bu Martini muarela lamun harta bana bahwihara beunang ku batur. Tapi kuluku anakna, kuluku sariti, kuluku temenang henteu. Akhirna tina banget ngalamun anu didadasaran ku nafsu saraka. Pamadegan Bu Martini roba. Ayeuna aya niat hayang ngadu-ngadu ni sariti sangka daek kawin jeung bahwihara. Urusan rasa jeung perasaan geus teu kapikir ku Bu Martini. Kecapeu tadi geus kedal asa urut. Urut nak lircai dina daun talus. Pas ada yang kasauran bapak teh estu kahartos pisan ku abdi. Sarta abdi moal baha kana kapalai apa mangga sejang miringan. Cik Bu Martini bari ngitu. Puguh pamujali meni ngarenjang. Sabab harita teh keur ngalamun keur mikiran pilakueun kari-kari ngadenge caritaan Bu Martini anu ngadak-ngadak pisan. Dengan kumaha bu sok terapu puguh mimitina. Nyatara puguh mimitina nyarita teh apa mau menirewas ya teh. Pamujali ngarampa dadana. Semua itu perkabis bahwihara. Itu memangga weh nyangakun lah kumaha apa. Abi masih jangan ringan weh. Bu Martini ngejelaskin maksudnya. Ari pamujali menikerung tapi akhirnya mah gumujem. Oh perkara eta. Nuhun atuh. Mun kitu mah teu aya di pikiranan. Lantaran urang teh geus sapamadegan, geus satujuan. Nantingana nya jenisna we. Keun urusan eta mah gampang. Pokona mah ulah dina waktu ieu. Sabab kurang hade urang neangan waktu nu alus. Sabab nyanyi sariti mah kudu bener-bener diperhatikeun. Kudu hati-hati jeung kudu taliti sangkan tu mata kraheut kana hatena tapi kudu naon teh kaharti kumanehna arah daek larima kalayan kasadaran sorangan ulah daek ku alatan dipaksa ku batur atawa ulah asa dipaksa manehna teh tah kitu we ayeuna mah syukur pisan mun ibuna satuju mah. Mana abdi wadah tumut teh ka apa moal badai ngahalangan sarta moal nyanyahuanan. Dupi salajengna kumaha bade iraha narose nyi sariti teh sarta kedah kumaha carana pamun nyi sariti nolak kedah aya rencana ti ayeuna sulus gampil ngajalankeunana. Bu Martini dariana keur ayeuna mah rada teu sabar siga nu hayang buru-buru ngajadikeun bisi bahwihara ku batur manten. Nah ulah rusuh teuing bukeun we tenang sabab bahwihara ge teu hayang ayeuna pokona mah asal aya nu katangtuan we. Atawa asal ayah jawaban yakin pikir cekelin manehanana. Utamana mah kasaluyuan ti urang salaku kolotna. Ari pikeun disariti mah teu kudu jadi pikiran. Apa geus boga cara pikeun meruhkeunana.
Lamun manehna nolak, tapi mudah-mudahan we nurut eta leuwih hade pikeun sarerea. Dan untung jeung bagja mah moal keur saha deui, manehna ge tangtu bakal ngarasa genah. Tapi pikeunanyana ulah ayeuna lantaran apa geus ngadenge beja. Misariti teteh ujian. Manehna kudu tamat heula sakolana ulah waka diganggu ku pikiran sejen bisi gagal. Jawab pamujali ati-ati pisah nyaritana tetep tibani tarik. Bisi kadengin ku jenisna da manis geneh di Rusia ku. Nyangka hartos atuh mah ngawe kitu oge lah. Jadi apa beja irahan pangan bahwihara teh. Saya ini masih ngengal ya atuh supados bahwihara teh dideupeun bisi ngarep-ngarep hawatos temen meureun. Nah, kumaha engke we lah anu jelas mah pagi tuh ge apa rek ngahaja ka bumina. Bari sakalian aya badan mikeuneun dina urusan dagang ngarah teh era teuing. Ari aya alesan sejen mah. Ini mah yuk urang sare lah sigana geus peuting ge teh tunuh ongko abah teh abah teh. Ceuk Pamujali bari ngareret. Kana jam nu naplok dina tembok. Atuh geus kitu mah jeuk buanana jarang teh. Badari geus lekasan, Pamujali geus hasil nyelehkeun bojona. Ayeuna Bu Martini geus nurut kana kahayangna, mun tinggal nanya di sariti bae.
Putra Kaumdang, sameme sarare duanana beberes heula. Martini ngalangu ka dapur maniksa panto jeung jendela. Tapi kabeh geus beres, geus ditulakan kalain rapih ku Biimay. Saterusna diimah pamujali geus simpe. Sarerea geus arasup ka kamarna masing-masing, tapi can sarare kono nya saritima ngadeulukeun ngapalkeun bukaan buku pelajaran. Ari Biimay harita geus ngagoler tapi teu daek peureum. Teu aya pituluheun aja dipaksa panon dipareungkeun. Tetap tengenah dah hati nama kumalayang mekanu angang. Dipikiran can karuhan rusras kalugis kaliwat. Kawas kila-kila goreng Biimay yang mangkarak bengkang. Panun kucap kicep ngetip lalangi. Sawangan jauh kanugis kaliwat bet bumadakan hari tate inget dari kasalakina. Kang Ana, nah kamana atu akang te piraku menilila liat te yang dihukum te. Nah akang te hidup kene atawa hente. Nah, beja-beja na acan atuh na teu inget ka anak jeung pamajikan. Iraha akang rek balik cing atuh sing aya bejana kanggana. Da jeung mamahna jan jauh ge teu weleh aya beja. Boh ku batin, boh ku lahir. Kumaha we carana mah? Muga-muga atuh rasa kuring teh sim tepi. Kedalisan batin sing kabawa ku angin, sing kadenge ku cilika batin kanggana. Moga-moga nuna kawasa ngeresakin ngadugikin rasa abdi kakang gana. Biimay ngagerendeng lalaunan bibirna kunyam-kunyam sigan wiridan. Panon tetep ngolohok kana lalangit bobodas meninggeplak. Kayan di luar kacina sepena dapu gua buki peti. Tapi Biimay mah can ngarasa tunuh ingetanana kalah buki mulit kamanggana. Anugis wasan tahu utaya bejana. Sangis rada lila Biimay inget deui ka anakna. Ingat kami sariti anu jauh tapi deket. Nu aya tapi jika eueuh najan haritangan kahalangan ku temok oge tetep we. Asa jauh da puguh teu bisa ngaku anak kalayan terang-terangan. Menjadi pikiran barang jeung peuting teh teu jauh tina perkara anak. Biimay tetep ngerasa salempang sok sieun anakna manggih katunggaraan. Utamana mah sok sieun gering batin kawantu diukur diurus batur. Najanya ah jeng dinih jedakannya ah mah teh cukup ku pake jeng dahar. Geulis anak mak keur naon atuh hidup teh ayeuna. Nasehat atawa gering ari nuhun jasmani mah katempo ku emak teh kacida pisan sehatna geulis. Hidup teh lintuh saresep mata keresep nempu. Tapi kumaha ari batin hidup emak teh teu nyaho. Teu bisa maca teu bisa neguh kana eusining batin hidup. Duh, anak yang muga-muga hidup teh sing lulus bangus. Sing berkah selamat ulah aya halangan harungan. Kuma didoakeun beurang jeung peuting, mak teu weleh nenda kana maha kawasa. Sangkan hidup pinanggih jeung kabagjaan. Tapi dina deukeut ieu rasa batin emak, pikiran emak jeung sakabeh jiwa emak. Jadi teu puguh rasa kawas aya kila-kila goreng. Deudeuh teuing anak yang. Narek aya naon atuh ieu teh hiji indung moal ngantep ka anakna. Pengalaman tunggara, tapi kudu kumaha ari emak, kudu kumaha gelis. Cik Biimay kita nateh bari ngumar cipanon. Mutu bisa katahan merebai juuh pisan akhirna nyurulung masihan bantal. Segeruk Biimay cerik ngomongi kawas nukanya nyerian. Batin hiji inungua bisa dikumah ku jaman. Mual bisa dilipur ku waktu naja nepi kapoe kiamat tetep mualengit. Ilung tetep ilung, batin anak jeng ilung mual bisa dipegatkin. Barang jeng kitu haritanya sariti kermukaan buku. Lampu duduk di jauh ti hari penana, rip ke ayang ngedak-ngedak poe. Nih sariti ngerenyak bakat ku kaget, samimih lumit karubasna. Hari penana kadenya ainu rag-rag horeng boh lampu pus. Terus ngayang dina meja bubukna raceleng kana jauh. Lamunnya sariti ngahulang meninga gateng pipikiran anak eta mikiran kajadian. Lantaran tipugus sababna. Kunaon sababna nya pupus ngadadak. Pan biasana mah tara kieu paling-paling ge pegat. Ari bet murad terus ancur naon sababna nya? Nyi sariti teu bisa ngajawab kaayaan di kamar poek. Lir poek na hate nyi sariti. Kaya di luar sepi jempling tapi hatinya sariti tak gibur. Rupa-rupa pikiran na gunung na jadi hiji. Rupa-rupa pertanyaan timbul dina utekna. Tapi itu yang kajawab akhirnya nyi sariti ngarayap lalaunan.
terus neangan pantau kamar limpang lalaunan ati-ati naker bisiung bruk meja atawa nincak bubuk bohlam kaayaan di kamar kacida poekna disariti uyup ayap neangan kekelingan kaayaan jiga nulolong kaayaan harita teh jiga hiji gambaran hiji put hiji, jiga hiji pepeli atau hiji lambang yang isuk atau pagetok batin nisariti bakal poek tujuan anak bakal ngayap tebeda jeng anu lolong nisariti bakal menangkap poek hati bakal ngayap gulayaban uyup ayap neangan pamuntangan batin terlilah gep nisariti nyekal pantok terus nyasar lalaunan dengalilah berai pantok muka breh kaayan di tengah imah anu caang dirinya masih tetap caang lampu hentikal hentik pegat. Untung dia dima caang tuh. Berarti isin si gana mah apa aja yang ibu teh kalah ges karulem. Diimai ges di brasare, paingan dah ges poting. Aing kudu buru-buru sare, aing asa kajong-jonan. Diajar teh lila teing, menitu inget kana naon-naon. Cepi sariti bari ngadeketan lomari. Berai dibuka breh ayah bungkusan terus dicokot horeng bohlam cadangan. Guat asup lenei ke kamarna serta bohlam dipasang. Berai lampu caang dui kamarnya sariti katempo sakabehna. Breh katara bubuk meling melingayang dina meja jeng dina ubin. Dekeranya sariti dijawe ngumpulkin bubuk meling. Sanges beres terus ngagulir dina kasur anu empuk. Tapi te aya pituluhkeun. Harita teh kaayaan teu beda teu diimai kalah bulang guling teu ngeunah cicing. Hateting sareblak teh jantung ratung. Tutung bulan sakujur awak nyerolok kesang tiis malah mah karasa haredang bayum yang di kamar teh jadi tebetah cici mun lain puting mah nisariti mayang niis di luar tapi siun ayah naon-naon ayah narik ayah naon itenya naon bete bisa sare yang diku naon bete tunggu apanya itu gas puting sakudu nama ayahnya gas di brasare mumpung hari udahan deh. Harita para mitranya sariti ngomong sorangan pengaruh batin diimai kontak. Mungguh batin mahnya dan jauh gemual ayah halangan anak. Komodoi ia mah deket. Dan ukur kehalangan ku tembok ku ipis tapi nisariti itu bisa neguh kena etak keayaan. Pikiran anak tersanggup ngehontan gaib. Daya kabisa pikir neguh perkara etak. Akhirnya nisariti jeng diimai saputing etak mah tamat tersara revisan. Dan bayi misah tempat boh biimai pon kitu deng sariti tubuga sangkaan yen anu kitu teh lain dirina bungkul dapudu misah tempat kahalangan ku tembok sarta dua nana tesilih bejaan kacaturkeun isukna panon poe geus meletek di belah wetan biimai geus digawe di dapur ngajalankeun tugasna sakumaha biasana panu jali jeung Bu Martini geus seleudang malah geus bebersih, geus marandi, serta geus caralik di tepas hari bari nyanghareupan cikopi. Sedang nyisariti harita masih kene aya di kamar, sigana mah tubuh ka isuk nyake. Akhirna kira-kira pukul genep leuwih teh, masih kene ngarengkol atuh rada kagetin pamujali teh. Ibuna, nah si Nyai Can Hudang, apaan geus beurang geuteun amani kebluk-kebluk teuing budak teh tara-tara ti sasari. Maka sakola gitu atawa gering seluruh pamujali bari ngareret ke tengah ima luka tuh apa-apaan biasana masuk tangina sebudak teh jam 5 geges budak cik ulang taro seungkabi ima bisikir mandi kene walon Bu Martini bari terus nangtung lewas ke dapur telira ges tepi breh nempobi ima yang kerdulaan para bot mutas di kumbah Bibi hari singai kemana ges budak atawa acan harita teh para mitra buka atuh agan rupina mah teu acan gugah margi teu acan katingal siram nah tuh bet pulas teuingnya bawa teu damang cek biimai bari ngareret hatena para mitra geus tagih buruk teu puguh rasa wanya nya cing urang tepok ka kamarna leos Bu Martini ningalkeun biimai terus ka kamara Nyi Martini Nyi ka kamara harita teh para mitra Nyi Sariti teni lagi ges atapi pantau kamar di ketrokan lalaunan. Nyai? Nyai? Ges barang, iya. Bu Martini gegeruan tapi di jero kamar teh jawaban. Atuh kalau terak dibuka barang breh tetela Nyi Sariti kir Sariti bra. Sup Bu Martini asup ke kamar terus ngedeketan ranjang.
Gap nyekal pinggulang lengan nyisariti bareng jengkitu nyisariti ngulisik lilir. Sebarang, iya tu panon poe geus luhur. Rek sakolah moal. Cik Bumar tiri bangun dide, soca melong ka anakna. Berai nyisariti buntang kempang buning ngarenyag sabab tete lapisan geus beurang. Konajat nyisariti hudang terus meresan rambutna. Jam sabaraha teh bu? Cik nyisariti. Geus beurang, anaking kira-kira jam 7 mah ieu teh. Rek sakolah moal, sok atuh geura turun. Tubi imah geus nyadiakeun cik kopi. Tapi berarti kopi berapa itu? Ulah kenapa ya? Malah apa mah gesalik di payun tuh? Walon Bu Martini bari terus keluar dari arinya sariti Rika turun tina ranjang. Berai muka kenjanela tetela panon poe cahaya geus bodas. Muharita, Muhartina geus beurang. Nyisariti kekeceman panon karasa pulih kakaragerip sare ku Bu Martini geus dihudangkeun. Umi asa ngimpen ya panon ni puluh ribu. Mayah kumaha saritanya. Mi kebal-kebal teuing. Kakara kamurangan. Cepi sariti bari terus keluar ti kamar. Tului ka kamar mandi, brus mandi semurusuh kawas nusiin kaberangan. Pada agus puluh berang, salila mandi bu imai. Tetang empat dengan dina hatena. Tidak teing anak king, eta soca meni cari nuwal kitu. Naku naon atuh hidap teh boa-boa keur gering batin. Hampura emak, teu bisa nulungan. Kitulah tebi imai teu boleh ngareretan ka kamar mandi. Muka menerang teh jauh di tempat masak. Tidak toronjol nyisariti kaluar ti kamar mandi. Red kami imai nyeseri, tapi teu nyarita kebatle asup naik ka kamarna. Red ganti baju ku bersih. Nempo kayaan kitu hati bi imai meni nyeredet perih. Thank you.
Heuleut sawatara waktu Nyi Sariti geus sareng sabeberes. Malah kalarna geus diberesan papakean geus rapih koloyong ka dapur terus tempo-tempo sakeuning. Tara-tereret siga aya di teangna. Leuteung mah parantos dipayun, Nen. Ieu aing ngabejaan. Mun bi dan sakitu jawaban Nyi Sariti leos ka hareup nyamperkeun Pamujali jeung Bu Martini. Geus diukayan tenang. Nah, meni tenang kitu moal ka sakola hidup teh, Pamujali tumaros meureun teu. Balah Bu Martini meureun teu. Ngapa ini mah libur sadinten enjing bade ujian? Oh, paingan atuh. Nah, hudang teh meni barang, ngapedah rek pere. Buah-buah teh sholat subuhnya, Pamujali. Teu pabik maos kapulesan, leuteung monok. Cirang langkung jam 1, meni tiasa monok. Malih mah kudu raos-raos diajar, boh lampu pus, ngadadak, Pak. Tungguni repot, abdi teh. Jawab Nyi Sariti barigap kana cai. Renggot diilmu saeutik. Paingan atuna, kamina-bina teuing ngapalkeun teh. Ulah sok kamalinaan teuing, kudu inget ka awak. Panruksa kari kamina-bina teuing mah. Naon ge kudu aya aturanana, cek Bang Jali bari supuk nyuci kopi. Disanggung ku nyot ududna, cek teu aya nyarita tiruanana jarang pebae. Ari Bu Martini hatena ngarasa bunga sabab Nyi Sariti tereh ujian. Bu Martini sakolana tereh tamat atau bakal tereh nyayakeun babadanian. Bu Martini geus hayang buru-buru nguguhkeun ngeunaan lamaran bahwihara sedengkeun di dodohona mah ngahuleng wae harita teh nginget-nginget kana kajadian peuting tadi. Dina kaayaan kitu kurunyung aya nu datang horeng mangkalip. Supir nu satia nu geus welasan taun digawe di Pamujali. Balihanana tetep betah sabab jajawenanna. Durunganna bageu. Rieung nyeung Pak, cek Mangkalip bari asup geus diuk. Oh, Mangkalip, syukur atuh pek diukeula. Hayeuna mah sase moal init isuk-isuk. Urang kene pamamarang mintana cikopi mending duka ditu ka dapur sakalian. Cek Pamujali bari imu. Mangkalip teu talangke jung nangtung leos ka dapur. Geus ngabaku sok meureun ngopi di dapur, malah sakalian menta dahareun ka Bi Imay. Naon wae kaparenganana aya? Airi dihareup harita teh masih keneh jongjong dariu. Sigana mah tenang pisan padahal hate teh masing-masing galecok mung. Pamujali teu weleh mikiran perkara Nyi Sariti. Mun dipikahayang ku bahwihara. Haban we dipikir dibulak balik dibuang diutahkeun. Dihitung untung ruginya tapi tetep cang wani ngedalkeun carita. Komo barang ngadenge laporan ti Nyi Sariti yen poe isukan rek mangemitian ujian mah. Pamujali teu hayang ngariweuhkeun ka anakna, teu hayang namahan pikiran Nyi Sariti. Akhirna Pamujali mutuskeun dina hatena. Ah, engke we si Nyai kudu beres sila ujian, ayeuna mah bisi pikiranana kaganggu. Datang tu bakal goreng akibatna. Bakal ngeut sumanget diajar dina diajarna. Mana kono keur ujian mah. Kitu gerentes hate Pamujali gapdeuh kana gelas cikopi. Regot diilmu semu nikmat. Ibuna pek atuh sing jongjong kadinya apa rek beberes heula rek terus ka pagawean. Cik Pamujali bari nangtung. Mangga apa? Jawab Bu Martini bari ngareret. Terus Pamujali ka tengah imah. Terus meresan naon-naon biasa dibawa ka pagawean. Bala akhirna mah buku Bu Martini dibantuan. Ari Nyi Sariti cicing we dihareup ngajentul sorangan bari ngumar lamunan. Panonna melong ka jalan siga nu megat jalma ulalar liwat. Kira-kira jam 9 Pamujali angkat ka kantorna nu aya di imah Bu Martini jeung Nyi Sariti katut Bi Imay. Harita araya we di imah. Teu aya nu liar masing-masing migawe pagawean. Nyi Sariti mah teu jauh ti kamarna ngadalu mukaan buku pangajaran. Gancangna carita dua minggu geus kaliwat, harita teh poe minggu, Pamujali teh ka mana-mana. Aya we di imah. Kitu deui Bu Martini jeung Nyi Sariti poe eta tiduanana ngariung di tepas hareup. Ari Bi Imay mah jongjong we di dapur keur masak jeung migawe pagawean sejen. Nyi Sariti harita geus pare sakolana lantaran geus beres ujianana. Nanti nunggu hasilna bae. Kumaha ujian teh nyai ngalulus kira-kirana?
Pamujali ngamimitian muka carita. Misariti imut pok ngajawab tenang naker. Abdi yakin pak bakal lulus pak margi sadayana soal tiasa di damalkan. Mugi-mugi sih lulusnya paknya. Datu sesara rawasan apa soal-soal mah. Ya syukur atuh. Syukur mun lulus mah rek diteruskeun ka mana nyai teh. Nagas aya cita-cita atawa acan cik apa bejaan cik pamujali deui. Mun jantan dokter pak kitu ge manawi ku apa kawidian margi. Ada yang sekadar gaduh kahoyong dan nang toskin mah apa sang ibu cik Nisariti hati-hati pisah nyaritana. Hari pamujali jeung Bu Martini silih reret kawas numandung harti. Si Janu kaget ngadenge cita-cita anakna. Da bakal papalinya panjang dimaksud ku pamujali. Tapi pamujali can waka geruh pok nanya deui. Bersyukur adik itu mah tapi hiji cita-cita teh kudu puguh tujuan anak. Kudu yakin dasarna taina parek nanya deui. Naon tujuannya ipang nah yang jadi dokter jeung naon mau jadi dasarna nagis kapikir nepi ka palebahdinya. Kontonana itu pada kieu dasarna abdi teh gaduh cita-cita hoyong janten dokter teh. Teh parantos diamutan kalayan asa. Mugi abdi resep didamel padamelan nu aya gunana kanggo umum. Sarertiasa langsung madam ngaladenan umat-umat teh masyarakat umum. Atuh salajengna abdi teh gaduh cita-cita kitu teu kacana ku batur di apa? Teu kabita ku cita-cita batur. Lain hasil nanti pangemut salin nyalira we. Kalayan beda dasaran ku kasadaran teu aya pangaruh ti sisi ti gigir. Lain cita-cita abdi teh demi kanggo ngahontal kabagjaan hirup pa. Sareng deui kanggo ngabaktikeun diri ka masyarakat. Abdi hoyong ngabaktikeun tanaga, pikiran, katut pangarti ka umum. Supaya saya gunana hirup teh. Begitu nu dimaksud ku abdi teh patur uninga we. Temani sariti. Estu tatag pisan nyaritana si geges meunang ngapalkeun bae. Pamujali meni umut-umut tantanana ngarti. Ari dina hatena mah muji kana pamadegan Nyi Sariti ngan hanya kal waktosna seep. Aduh, waktosna seujing seep. Kumaha ieu dongeng satrasna antosan enjing. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebungun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kalujengan. Salamina aya dina panangkayungan Allah Subhanahu wa taala. Mangga para mitra sanes kirang sono sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.